Aman euy. Orang godin. Aya nanum. Ya bako. Aduh, euy tah asa ceket teh kah. Sedot ah. Batu rasik teh kah. Duh, bulan puasa kieu euy aing hayang minum euy. Urang nyumput ah minumna euy. Saha euy. Sia keur ngarokok. Ah, ayo asa kan. Oh, ampun ya Allah, oh batur kieu. Bapak luas. Iya, itu belum puasa kan main kayak ngarokok. Si oke ka mama nu bocai ih. Orang bareng-bareng lah. Di channelnya. Nya ka tuh. Maneh teu puasa sia ih karek karek awalan oge. Komo aing teh ngan haus ti ka bedug Tadi niatan meureun maneh mah niatana ek sare meureunan. Kacau. Eh, ya kamu nu ngarokok euy. Puasa kieu masuk jadi eta segala kamu. Eta karak kagarudin. Bae da ulun nyaho kieu selain Allah. Baik kita mah genai jelema mah. Sabar keur kitu. Wong papatahan na teu ceureun barudak. Eh, karak kagarudin nya. Ah, henteu aing mah teu godin. Ngarokok, ngarokok mah dan teu kaasupeun barang daang ieu mah. Kurang sekumpul. Ih, heueuh kieu mah nya. Heeh, nya ta. Geus ah di dieu ngeriung ngarokok ieu. Eh, katuh sok ah babaturan we ieu. Kita awal bulan puasa ya. Ini kena godin. Puasa, ada puasa bae isuk lagi bisa kene. Heeh, teh. Atuh sih eta. Masih naon ah. Tuh ya. Ah, segar men. Tuh, tengah tadi dinya. Ya udah nanum, aduh di dia bicara resep. Aduh. Tapi aing euy biasa kaingetan. Naon dah? Ah, untung dek. Puasa aja nah.